Di mana tuh baru-baru ke duit ya, emang ganti mesin kita buka duit, kenapa? Yang mau dibes nih, kita buka duit. Yang mau dibes? Wah, di mana tuh? Ah, beri pusing sama kita dia, Allah ya. Dari kau waras. Di mana pelanya? Yang kat saya yang modal. Rongsok, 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 rongsok. Alah, ayam mesin ya, tak? Cek, mesin pada diical ya, tak? Bade, mang. Hah? Ya, mang ya. Kalau dia bayu. Alah, jika nangutinya aku kena harga. Besik, jika nama. Aku aing tawar 20 ribu, ya, tak? Uang kilo, ya, cek. Ayam meren 5 kilo, mah, luka 7. Hayang diborong we lah mang. Lah embung wing mah yang di kilo 3000 sakilo iteh. Uang kilo wae. Dai diborong malah da ieu mah geus butuh tuh kieu ieu na oge. Lah embung lah wing mah yang diborong we ge lah. Pokona mah yang diborong we. Ih. Ai diborongkeun hayang sabaraha kitu ieu ce? Lah diborong heuh atuh uang borong wae ku wing ari embung di kilo mah. Hayang 100 mang, data tadi nage muli nage mahal meni genep 100. Nah jadi mahal. Tadi mah ku aing tadi sangka dah. Tanya hun kena parang. Huh, aing. Lah, mual iya mada rongsok. Lai 100 mah. Geswe meli ni wate. Iya mada butut. Geswe 50 lah. Mahanya iya teh lah. Mang, dah duit dah butuh. Lah, tapi kan belah mang, bayar 50 ge. Nah, gitu, 50 mah uing wani, kuda ikut 100 malah. Pan usaha teh kudu aya leuwih, ne. Nah, 50. Nyagakeun hartanya, nyagakeun hartosna nampi barangna. Nuhun atuhnya mang lah. Atu mang koyom keur naon? Ulah kita kena mesin urang. Alah, buat dicolongnya. Alhamdulillah, aing teh ngararisan ya. Ah, jadi cepe mangureun. Aing boga 50 bati. Tak tambagana aya di jero tah. Bongkareun. Ah, jadi 100 mah tawa dijual kieu na hade engke. Yo mah. Alhamdulillah. Atau mesin urang kumaha di omah yang tetap mesin balatak ya? Coba nih. Ya, tentu mesin balatak kumaha tak di kumaha? Nang meuli ti pamajikan didinya. Meuli kumaha keur di omah yang mah? Di bekat teh nyaho teuing ku gonong urang nang meuli. Nah, ulah sakalah. Dari mana nang meuli jujung eta yang pamajikan anak. Sing ka dieu riungkeun. Pokona mah keur di omah yang kurang teh mehape ka pamajikan anak kumaha eta mah dibawa wae dicolong. Lain da urang menang meuli. Nu urang ieu mah moal urang menang meuli ti pamajikan ente 50.000. Alah, nu urang mah kudu omen ye kunci-kuncina ye. Ah, karep teuing. Nu urang ieu. Cek. Ieu tu mah laki ye. Aya naon we? Ari mah pisan eta. Aya naon? Ieu mah aya teh nyolong ieu kana mesin keur omen di dieu. Lain nyolong ieu teh nang meuli ti pamajikanana 50.000. Teh, cek. Ya, cek. Cok. Sabab uwe saksi, iya nya. Nyata, oh bener rumah apa iya? Pasti iya malah nanu. Si amang iya, iya mah. Iya saksi. Makal-akalan. Aduh. Gitu. Aduh, om buing rugi duit. Gitu. Ibadah iya mah, karung lah.
aing nya. Dibawa ieu mah kurang. Mantong kumaha nya teh danu uing geus pugu. Sok lawan baksa dibawa ku aing dilapor. Oh, ieu mah katakap tangan. Sok. Iya mah bener ya asli nu si Mamang ya eta ku si Dede Hadean wani mani hayang nyokot. Iya tukang rong sok pada ditangkap. Anjing aing geus dilaporkeun. Goblok. Aing kumaha duit lagi 30.000 bos kantong gue. Anjir, aing dasar apes aing. Dan menang-menang acan aing ngararisan, bisa ketipu aing duit 50.000. Ah, goblok. Gajeng mau dipeas, mau digaser. Lumayan.